Sebelum menonton jangan lupa, dukung dakwah kami dengan di like, share, dan subscribe. Terima kasih, semoga bermanfaat. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Mudah-mudahan dina didirina ajeun ngariung kujalana ibadah, kujalana mau surat Yasin. Ya rahmat Allah. Ngirina ke ajin ketika datang ke tempat di nari macam kami. Nari macam para kekasih Gusti Allah. Allah. Mudah-mudahan tidak dicicingan anakku kami jim para kekasih Gusti Allah di tempat sing barokah. Amin. Semoga dunia nanti na ibadah nikmat na dina kehidupan Allah. Amin. Mudah-mudahan dina mau surat Yasin na urang dina sasi Rajab. Mudah-mudahan untuk urang sing dibarokahkeun tina Rajab, Saban, tapi ka Ramadan. Amin. Panjangkeun umur urang. Amin. Ieu bulan anu dicicingan ku urang. Bulan Rajab. Misah tina bulan anu tilu. Julhijjah, Julqa'dah, jeung Muharram, naon Saban. Rajab pisah tina bulan anu tilu lain naruntui tapi misah naon sabab dengan misah juga sabab Gusti Allah beda hayangna moal aya nu nyaruaan memang Julhijjah, Julqa'dah, jeung bulan Muharram, eta bulan Gusti Allah, tapi beda jeung bulan Rajab. Dibedakeun ku Gusti Allah. Hayang beda Gusti Allah. Sabab mimitina Gusti Allah nyiptakeun nurna kanjeung Rasul nurna Muhammad sallallahu alaihi wasallam didinya Gusti Allah. Sesorangan nyiptakeun nurna Muhammad. Nah, dia telah kurang di tapakuran Rajab. Pi artian anak ngahiji deui. Diulangna kanjeng Rasul tina bulan Rajab anu disebutkeun Mi'raj. Ieu bulan anu mantak ngabedakeun ti agama nulian. Anu geus sampurna agama anu bener dipicakna ku manusia, ieu agama Islam manusia. Ieu anu ngabedakeun ibadahna, salat anu lima waktu. Kudu disyukuran ku urang teh turuna salat anu 50 waktu anu tadina disakudukeun ku Gusti Allah manusia. Kumaha cara syukuranana? Gawean panitah Gusti Allah tina bulan Rajab diangkirna, diulangna jujuran ku Gusti Allah. Ulah tinggalkeun salat anu lima waktu tah eta syukuran keur urang. Allah. Bahagia bikin kehidupan anjeun manusia.
datang bulan Rojab dipigawe ku anjen, dijalankan ku anjen, ku ngarasa ngalaparan beteng. Haram Gusti Allah nempelkan sinan neraka dina jasad anjen kita. Allah Akbar manusia. Dimana umat junjunan? Dimana umat kekasih Gusti Allah? Dimana Allah nadina bulan Rojab terlayan ngalaksanakan ibadah jalan surga langsung ku Gusti Allah. Allah. Allahu Akbar. Kami anu diutus ku Gusti Allah. Bikin ngabejakeun hasilna dibedakeunana antara bulan anu tilu Rojab mencil serangan pi artina Gusti Allah moal aya nu nyaruaan. Datang ke urang ngalaksanakeun dina bulan Rojab ngariung ku jalanna ibadah maca surat Yasin. Allahu Akbar. Bejakeun anjeun kamari geus dibejakeun diteruskeun deui ku kami ayeuna. Naon hasilna maca surat Yasin dipigawe ku anjeun hasilna pamerekna engke ti Gusti Allah. Kaiji bakal dijadikeun keluarga na Gusti Allah manusia. Kadua bakal digampangkeun tina sagala urusan. Kaditu nasakali maca surat Yasin cek Allah sanes saruakeun hirup maneh. Saharita keneh ku Gusti Allah sarua jeung maca Al-Qur'an 40 khatam manusia. Dibatina anjeun ngalaksanakeun istiqomah dijadikeun anakku anjeun maca surat Yasin. Isuk kanana dibersihkan dosa anakku Gusti Allah manusia. Bersih dosa anjeun. Kusareatna urang penting na maca surat Yasin. Momodah beli tambahan kamari 100 ayat. Sapanjang penting urang sarua jeung ngalaksanakeun sholat penting. Sapanjang peuting urang ngalaksanakeun salat disaluakeun ku Gusti Allah manusia. Ieu hasilna urang ngajadikeun riwayat urang ku jalan ibadah, ngaistiqomahkeun tina surat Yasin manusia. Urang geus bara kali 40 kali maca surat Yasin karikeun ku anjeun. Ieu rahmat Allah anu sabenerna datang ka urang. Ieu anu dibaca urang keur nyangharepan rahmatna Gusti Allah manusia. Mudah-mudahan ieu tempat dianggena dipakena ibadah ka Gusti Allah ku jalan surat Yasin. Mudah-mudahan anu nyicingan kana ieu tempat dikaluarkeun dunyana mudah-mudahan sakaganti ku Gusti Allah. Amin. Manusia mesti kami sakit itu alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan syukuran ku urang tina jeroan bulan ku jalan ulah wan ini gatikan salat anu lima waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.